sayang. Huri geuningan anjir. Maneh malam minggu ye. Ieu teh malam minggu ces. Kumaha ye? Arek ngapir ka mana euy? Aku makan punya pacar dong. Punya pacar aku mau mengapel dulu bos. Sorry bos. Bukan jomblo kayak lo bos. Sorry. Gue mau ngapel dulu bentar lagi. Aku mau apel dulu ya. Doakan aku biar selamat. Oke lah, biar mandog sih ah. Isi juga lah. Anjir, si keher lah aku gitu euy. Mana aweuna kumaha nya? Dika. Aku mau pergi apel. Si Cepot mah teu laku jadi teu apel. Aku manggi apel. Hai, itu kau orang euy. Selamat malam sayangku. Selamat malam bang. Sini dong. Oke sayangku. Ini ya kamu ke aja. Ah, saya boleh ngakulir aja dah. Aduh, aduh. Anjir. Ya, ayo. Sayangku, apa kamu baik-baik saja? Alhamdulillah bang, aku baik-baik saja. Syukur deh kalau kamu baik-baik saja. Kangen gak sama aku? Teangkeun kitu nya, diintip ah aing. Aing nyaho kabogohna. Ada belah dieu deui nu eta namanya. Anjir, seram kieu euy. Dika. Jiga nama itu euy, kena mojok tapi kunaon di kebon kieu aing. Curiga aing euy. Aduh, dika. Curiga tah budak teh. Dika aslina curiga ye. Apakah kamu sayang sama aku? Tentu saja bang. Aku sangat sayang sekali sama kamu bang. Anjir, anjir. Intip heula ti dieu ye. Iya. Tapi awewe teh geulis nya euy. Duh, dika. Tapi asa ku curiga. Asa ku aneh deka. Ayu, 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 Kok sekarang kayak gini ya? Gak enak sekali, gak enak perasaan. Sayang, Geuningan anjir. Aduh, kejadian ya. Aduh.